salah satu orang desaier Ngora asal Kota Bandung Anuukakara Umuur genep 11 tahun Ges bisa hasil aubdinana pameran fashion hambalan nasional, Dina kagiatan Moves 2020 hijji. Etan nooman desaier Anu Boga ngaran Citytiyumnashibate, Ges hasil nembongkeun genep rancangan busana Muslim andalan Nana, lawan ngadumanisken jej kelir mega mendung jeung jejer, jejer orientalal unsur budaya Chinaina. Usum sa salaat COVID-18 lain hijji reged ger makaryya. salahasa urang Mojang asal Kota Bandung Siti Yumna Shiba, anu umurna kakara genap las tahun, Ges hasil ngaontal pameran fashion hambalan nasional, Dina kagiatan Muve 2020 wiji anu di Cokolaken di Kota Bandung. Eteta nonomati pasangan Braestyo jeungng lakmi T. hasil ngaubgen genep karya rancangan busana muslim andela Nana anu ditembongken di Luhurn Ranaway Ari rancangan busanana nyata ngadu manisken jej kelir Mega mendung jeng jejer oriental unsur budaya Cina Yuumna Kitu neehna nembraken mimiti dirine C Kibung Didunya peente Tina karsepna ngagambar tibu budak Satu tas nyupri atikan formal tapi kehambalan menengah pertama. Yumna nyindeken, piken atikan formal kucara homeschooling. Turta fokus nyupri ilmu desainer di Islamic Fashion Institute. Jadi awalnya itu pasina kecil kan suka menggambar nih lama-lama ngelihat di sekitar Iman tuh banyak banget yang pakai baju yang unik-unik bagus tuh Nah tertarik nah dari situ di SD tuh jadi suka ngedesain baju dan akhirnya dijadiin cita-cita yaitu mau jadi desainer nah ini kan ke uh, uh, jadi Iman tuh pengen lebih fokus aja mengembangkan skill Yuna menjadi seorang desainer makanya Iman enggak sekolah di formal langsung kursus aja namiharep eta karsepnate bisa mawa manfaat turta ngarojong karena kemekaran dunya fashion di lemah cairliantik itu diri na Miharep bakary desaier ngoora Sejena anususa traganjeng Diina anu nuturken ngamekarken karsepna utama nadinana usum sasaad Kiwari Anu Te ngajadkan halangan harungan piken makaryya Yuana Kurniawan Bandung TV.